sampai ke Bang Subek. Kemananya, aduh, sampai ke impi-impi. Duh, ke rumahnya aja ya, dilihat di rumahnya, barangkali ada. Sampai nggak bisa. Aing euy asa geus atur deuleungeun digarek menang duit ieu mah urang ya. Aing di mana pirwiteun ieu. Sampai puyeng nyariinnya. Aduh, kemana ya? Mas Bagong! Mas Bagong! Mas Bagong, sini! Hei, kenaon? Sini! Rumah Bang Subek di mana? Ayah naon, ijem. Rumah sang Bang Subek di mana? Saya nyariin. Rumah Bang Subek rada jauh. Aduh. Mas Bagong, tahu rumah Bang Subek enggak? Apal. Di mana? Di situ. Boleh saya anterin enggak? Boleh, duit heula. Berapa? 200. Kemahalan. Hah, naik syukur teka aja naik yang mas. Saya baru dapat gocap. Gocap aja ya, DP ya. Oh, DP boleh. Ya, entar anterin ya. Kurang 150 nya. Anterin saya tapi ya. Siap. Ke rumahnya ya. Nah, oke. Okay. Nah, iya, ini sebutkan atelengen teh pelebah dia merenang dia. Nah, 200.000 DP gocap. Eh, saing aja. Gua, ayo, Neng. Yuk. Mek. Gua kieu mun tangana. Bang. Kenteng jatuh. Eh. Jadi kayak terobat tuh sorangan si Meneng. Ih, Bang, tolong Bang, terokin dong. Weh, ayam jang junep, kenal? Rek wae HP. Aduh, kita asal ada paruh yang ieu teh. Asal ngeunah mun ngopi nya. Mau balik kopi ji ka warung? Hah? Ya duit tak 5.000an lah. Ayo buruk 20.000. Hah? Ya. Jung, mau di dalam kopi. Kopinya ditinju di situ ya? Di situ. Oh. Ah, dasar orang kota Boloho beli kopi 5.000, buruhnya 20.000. Ayo mana Junep, kita beli kopi kalau beli cai. Ih, siapa ayo duit dihelakun? Ayo kopi di mana? Tuh, ayo salah, uy. Kemana punya? Urang mah apa nanaon, pokoknya mah urang tadi kita beli kopi ke si gili kene ke warung. Balik kene ke warung bi ijah lain. Tuh. Ayo, Jik, balik kene. Aduh. Balik kene. Bang Subek, ayo. Emang ayah perlu ada ngantar si Ijem. Ayah di Jeroda. Oh, tongtang atunya. Bek, Bang Subek, punten.
Ereungan euy. Saha? Teuing urang kita apa urang sok ngojengan teu keun. Ah. Ayeuna anu dareut. Hayu atuh, Man. Turun ya kan, nungguan tadi. Tuh geus aya geus keluar. Kan hutang tadi misal sampura gede mana? Kurang. Kan ke suka ati. Ayo nak, rek balik urang. Sok lagi. Nuhun nya. Beres tuh geus panik urang mah. Makasih ya. Sama-sama. Dadah. Hai Bang Subek. Siapa kamu? Ijem. Hah? Kamu lu. Ijem. Iya, oh, Ijem teh kieu ieu mah. Jika kamu mau beruntah. Amit, amit, aing si udang jurik jarian, input ah, yun. Masih ayah uunya, aing mit, amit, ayah ada demit. Hah, aing mene capek di udang di demit, aduh. Amit, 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 ayah jurik gimana nya, si yun, aing. Teu deui leungeun. Ieu duiteun rek datang deui wae ya. Kira-kira di mana ieu duiteun? Bakang, bakang, tenang, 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 tenang. Naon? Hayu sia teu mawa sah ka ieu mah. Ieu udag-udag di kaleuweung. Ijem. Ijem mana? Eta mah lain ijem eta mah. Dada mit atau mah? Apa dibayar 200 ribu tadi ngojek ijem nyebut nage. Aing itu ijem nu mana pisan? Aing ijemna nu mana? Teu nyaho aing oke. Aya teh kan ijem. Nu bener mana teh itu tadi saha? Ijem ngomong. Di mana ijem amun jiga? Babagi sawah kitu. Aing geus urang mah nganteur dipenta duit 200 ribu ongkos nganteurna nya kurang diantar untung kan urang mah. Ieu mah moal bawa ieu mah. Ieu mah kalakuan si dukun. Aing ngopoh teh nyaho teu naon antar ka si dukun. Dukun sakti eta piraku salah. Manya aing ujug-ujug ijem eta nu datang. Aya nu salah syarat tawajan. Aing mah hayu teang antar ka ditu lah. Teang deui. Hayu. Lah teang aing ngopoh teh heula. Aing sia teh istan ge encang sama tadi. Ongkos bensin eueuhan. Ya, jangan DP lah. Hah, aing mah duit sakieu. Lepati mah aing mah ayo antar ka dukun aing ngemung aing diudag-udag juri jarian mah. Soak aing mah. Sabaraha deui ka yongkosna? Hayangna sabaraha pokona mah aing antar heula ka si dukun. Siap atuh kitu mah. Kewe ngomongna di ditu. Naik. Parah bisa mana kong. Ah, jadi kieu urang teh ngadenge si dukun eta teh eta keur tatapa nyebutna teh rek nakeun ilmu manehna. Aing mah kira-kira di bareba bagi sawah mana geus teuing. Jiga na mah anu salah eta mah cek urang salah syarat atawa naon kamarin. Pokona mah aing mah tanggung jawab heula kan ka si dukun aing mah yeuh. Arek nganteungan bisi teu bisa diganggu, masalahna eta keur tatapa. Heuyuh bae anter ka mana lah. Ka mana we hayu. Siap, siap. Nu penting aing mah anter yuk. Oke. Hayu melu. Ka mana? Si dukun ka tatapa. Oh, hayu mah. Ah,
kan aya nu apalna urang geus teh apa tempatna di mana gitu. Lain teh jauh-jauh teuing atuh Bagong. Heeh urang geus apa ya capek ya sampai lupa atuh. Kan cukup aing geura. Aing mah teh budak jurik jarian mah teh hayang geus ka kebon kieu. Lamun mayarna teh balek aing teh hayang teuing kudu nganteur juga kieu. Jauh ieu teh. Ojik. Payawak aing sia kerna goblok. Bakal apa euy? Aduh aing. Iya turun-turun. Aya perlu ya ini. Masih merana tuh merana. Aing nya ci dukun sakti teu nyebutna ka tatapa di hutan lebat kebon lega ieu. Tah si Abah? Heeh. Di mana apa tuh sugan? Gerek naon tuh? Nyao aing sumbek biasa. Cicing lah. Ora butuh cina. Apal-apal nu mangga teh? Panganteur keur atuh si Bang Sumbek teh. Aing keur digawe ieu. Heeh, Bang keur digawe cina. Apa tuh loba loba nu pesen? Aing mah nyaho si itu mah kudu wae kudu bere duit. Aing ke digawe tuh, kareueuh. Ya, aing mah pangantarkeun heula. Mana heula ka mana? Ka Abah. Aing ngaganggu. Ampun awe diganggu heula sakadeung. Teu ti aya tuh di ditu tuh di deukeut tangkal tadi mah. Urang wayah mah rek langsung indit. Ka mana? Da urang bea telepon. Sia mah kitu tuh boga tanggung jawab pisan ku aing geus dibere duit. Aing geus dibere duit masih teh kalah ini. Aing geus beres apa panggil jeung cuy. Eh, rek kita ditu moal ka si Abah moal. Ah, moal aing mah. Mending antar ka ditu. Aya oyegeun. Nggak usah ayat tadi. Jauh. Jauh nggak bayar lagi lah. Aku masih apa ya. Mantap lah. Urang. Urang begini. Ini nama hampura aing anter heula kasih Abah. Banyak naon tuh kasih Abah ngapoe aduh. Ya dengekeun heula aing tadi diudag-udag jurik jarian karung goni goblok. Di mana? Tadi di situ. Aing ngomongna mah si Ijem tapi da aing soak diudag-udag gitu mah belah mana kitu ieu sana. Jauh si Abah mah. Di mana? Wah, pokona mah jauh aing tadi nganter sakedeung. Yuk lah kumaha anter sih geus bare duit. Iyo aing obat keneh alaheun ka lapangan tuh. Wah. Jauh-jauh teu ingat teu ka sok jauh aing mun capek jauh teh teman si udang-udang ye sok di dia biasa oh ini aing teh tuh si Abah mah sok deukeut tangkal kalap na ieu gede tuh nya mana tuh aya tangkal gede tuh ieu mah teh deuleu si Abah sok di dinya dihanapeunana tah si Abah tuh dihanapeun tangkal itu gede nya utuh mun urang ka ditu sok nyarekan si Abah mah meningkeuna di dinya sorangan ka ditu sampeurkeun sok aya dihanap da moal moalna naon gitu atuh mun ka ditu nya urang ka mana ka mana ka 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 keur loba gawe ye jika tuh nya nuhun nya nuhun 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 belah neangan si Abah belah mana deui. Cina tukang tangkal badak, weh. Oh, iyo, iyo, mertakal. Oh, iyo, si Abah. Bah. Punten. Abah. Abah. Bah. Ay, si Abah kunaon ku aing dicalukan repe, weh. Bah. Abah. Bah, hei. Bah. Moal gitu, hees, iya. Bah. Iyo, mah. Ngajaran ku aing dibere duit. Bah. Bah. Abah. Aya naon ka dieu, Jang? Ada heuh. Aya naon? Ya kieu, Bah. Aing teh tadi teh diudag ku si Ijem. Tapi ieu mah Ijemna anjeun kana Ijem karung goni, dedemit. Lain jalu eta mah ting bikang, urang ge bingung tadi teh. Jadi kumaha? Jadi kieu caritana teh urang teh Abah teh ting alus teuing ieu teh ting bedan. Aing mah minta tanggung jawab ka Abah urang mah ieu mah. Aye syaratna kamari naon? Aye kamari teh kan cek Abah teh taneangan. Hayam cang hegar leung. Jalu bikang kamari. Jalu. Apa eta datang meureunan? Si Ijem. Alah eta mah puguh jajadian puguh. Lain Ijem eta maksud uing mah Abah, Ijem nage anu geulis nu cantik nu baheno. Lamun kitu berarti salah eta hayamna. Syaratna salah. Hayamna kudu hayam bikang nu gedeung cang hegar. Oh, nya atulah kumaha atuh ayeuna? Di kumaha Bah ayeuna teh? Abi teh kudu kumaha ieu? Tulungan we ayeuna mah tulungan ulah kagok nulunganana. Jadi, isyaratna cerda banget. Hayam cang hegar hideung anu bikang ayana teh di sisi walungan. Rada bangga eta di teanganana. Dina aya ge harga pasti mahal, soalna ku hararesena eta hayam cangeh garbikang. Kade tong poho warnana hideung.
amih awena gelis. Teu jiga nu kamari. Aya nu kamari mah bisa jalu bisa bikang. Bisa awena teh mirip jalu nu kamari. Oh. Oh. Dah hayang lagi jalu. Siap. Sok ayeuna mah gerak indit. Sok neangan eta hayam sarat nu eta kudu menang. Lamun hayang anu asli ka pangisi neng ijemna. Mohon abah. Abi ayeuna mah rek pamit. Arek meangan hayam hideung anu sisi walungan. Kitu we heula isukan urang ka dieu deui nya. Salim heula ka abah. Pamit bah, sampurasun. Lu aing kidwiteun deui wae ye. Si Bang Subek urang kota eta nu boloho teh. Aing teh tandangan hayam nu harese hargana mahal. Aing rek menang deui duit kieu carana mah. Aing. Aduh, Gusti. Duit ieu piduiteun loba. Saksikan kelanjutannya. Jangan lupa like, komen, subscribe. Ore. Hese, no me hagas.